sekarang rencana abi ya di kelompok mana? Di kelompok hiji bade ngevlog ngenaan wisata anu aya di Tegalwaru Pangkalan nyata di TV. Ini gimana? Tidak jelas dulu. Kenalkan kami Abi, Wastapun Ida. Wastapun Muhammad Aji. Wastapun Jainuddin. Namun sakit tuh perkenalan di kelompok Abdi karena rencana Abdi ayana Abdi bade langsung ka turun diganti I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I need you to hear and don't show and a few inches later. Welcome to Jogja. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Abdi, sarang rencana Abdi bade. Beli tiket, ampun. Daripada biasa dolar tiket. Ayo, masuk tiket nak. Itu kelompok satu. Rp20.000 Pak, turun ya Pak. Pak, turun Pak. Yep.
Tepang deui jeung Reja. Ana abdi, sareng teh kan abdi. Tos. Lebet ka wisata Curug Cigentis teh. Pemandangannya alhamdulillah menyenangkan. Cuaca nage menis sejuk pisan pokoknya mah. Ya. Tuh. Bisa ditinggali. Curug Cigentis. Sok tingali sakelilingna bilih. Alus pisan suasana suasanana tariis. Pas banget kanggo refreshing anu aranjeun bade ujian. Nya hayu mari kita kadinya. Gus. Pisan. Pangkeun. Pangkeun. Andi jeung Reja sareng CS ieu. Kumaha, Dang? Dieu manehna? Enakeun pisan di dieu mah euy. Suasanana enak yeuh. Cuacana ge alhamdulillah bagus. Rada gerimis ge. Ya. Agi kumaha? Kumaha naonnya ieu teh? Cuacana enak di dieu teh tiis. Tis becrek menahan pokoknya nyonya pandangan aja kumaju alus cuaca nang menahan alhamdulillahnya aduh perjalanan gus hampir sajam leuwih nya abdi duh karak-karak nepi ya. Gimana capek? Teu kuat abdi mah. Enggak. Capek lumayan. Pokona nya anu sadayana anu bade ka curug ka dieu nya soalna perjalananna teu tiasa naik motor jadi ayeuna abdi geus nepi ka anu curug Cigentis teh. Ana abdi bade ngadeukeutan nya ka curug. Kumaha anginna alhamdulillah aduh sejuk pisan alhamdulillah. Tingali. Nah, urang sadaya ayeuna keung geus nepi di curug Cigentis. Sok tingali pemandangannya meni indah, caina. Meni herang. Seger ketinggalin naugenya. Pokona di dia teh alus pisannya. Ini satu ngomong. Cuacana meni tiis pisan. Aduh Gusti. Gas, bae ayeuna keur siap-siap bade iba ka air terjun Curug Cigentis. Nah, di dieu abdi bade ngawancara salah sahiji pengunjung anu aya di Curug Cigentis.
Assalamualaikum Teteh. Waalaikumsalam. Nah, Teteh anu di mana? Anu di Loji. Di Loji. Asli. Ya, asli. Teteh di dieu amung biasa apa bade acara naon gitu Teh? Ya, cuma amung doang. Kumaha Teh ieu ke sana amung ka Curug Cigentis? Kumaha? Enak kan? Cahina tiisnya teh? Enak. Pokoknya enak kan, recommended banget. Komen pisan sama Kak Dima. Mau nyesel ya apa namanya? Suasana nu asri, pokoknya indah pisan. Hatur nuhun teteh. Ayo naap di gebat dia ngawawancara deui ka pengunjung kampung turis. Ah, assalamualaikum, Pak. Enggak tahu males. Boroan. Kumaha teh? Waalaikumsalam. Ih, namut tuh ieu ah. Kumaha teh? Iya nah, sana. Oh, acara. Oh, sae. Kumaha maksudna? Oh, nya. Rame teh teriis anu jadi tadi na haradang jadi pres. Tiis ka hate-hate. Oh, cai nate miniti. Ya, orang pada nyebutnya. Wah, cai nate tiris pisan, segar pokoknya mah. Oh, pakai cuci muka. Segar, segar pisan. Nang cuacana kumaha? Mantap. Cuacana sangat enak pokoknya mah, kadieu mah. Ulah poho ka dieu ya, tas UN kau mau ta, refreshing. Enak abdi bade ngadeukeutan deui, leuwih deukeut deui ti Curug Cigentis teh. Ini teh nida. Oke, kudu hati-hati nya. Nah ye, pokona mah utamakeun keselamatan diri. Ibun. Mantap. Kadang bukan? Betul. Enakeun pokona mah ieu. Hayu cuang mandi buru ka dieu. Tis mbeg di Cina. Tah, ayeuna di dieu abdi tos rengse. Alhamdulillah. Atos ngevlogna Arulina entos. Hayu urang uih. Hayu. Peja hayu uih. Urang atos ngevlogna. Hayu. Curug Cigentis mantap. Ya, mun sakitu nya wawancara ti kelompok abdi Jae, Nida, Jingga, Agi, Padia jeung Endang. Ayana abdi bade uih sareng kelompok abdi semoga selamat ya. Semoga sampai tepi ka imah ieu deui naon teh selamat sampai tujuan pokona mah kitu nya sebelum kita pulang langkah kita berdoa berdoa dalam mati mulai. Di video ini.
Jing. Kelompok satu. Alhamdulillah. Kelompok satu alhamdulillah rese. Mak. Alhamdulillah rese. Siap. Kelompok satu. Alhamdulillah.